oleh Pat G, Des Tunduk, Kaparapatan Muhammad Toha. Mang, kaci boleh lang, mah, kalau panjang. Terus ke bepas, ke kopo, lebah sasak nu aya pajagalan, mengkol ke katuhu. Pok teh, ngadik teh, bari muihkeun awak ke tukang. Anak ilek, cenghok, beca uhin nyupiran, kuriding, jantung ngadulak nurup-nurup. Kuring, telemek, mahating sawan, tapi jepung silila, bisanya celedei. Kalah kadengi dei, nyekikik, miyuni sorak nungkuk. Jalan-jalan mapai Bandung, teka rasa geus beuting, tabu 10. Teu kuat, tunduh, cinekul, na teras toko, kelekep, geulai, ker, kasarean. Udang-udang, kasebrot, kuci lencang, jeung kagaruahkeun buludug, empating jeleger. Bandung, jempling, patali marga, lumadak sorengcang. Aya angkot ngalong, padahal sasari namah tara suung. Dehade cinutrung, kuring hudang, sawada hujan orot, ukur ngeplul, tapi tiris da teu make jaket. Tegalga wayah kieu, nyaan comrek, keur anteng lumpang, kakidulkeun. Teu kanyahoan, aya beca nyampeurkeun. Beca, Den? Tanya tukang beca. Sabaraha ka Cibolerang, Mang? Pok teh langsung bae aduh rega. Hayang geura-geura nyium bantal. Teu langkung dirinya be 5.000 bade 10.000 ge. Cenah. Atoh teu atoh. Atoh lumeh teu ngaregakeun mahal. Ongkos ukur sakitu cacak ti peuting mah da nu normal mah saeutikna 30.000 mah kudu. Nya, sok 10.000 lah. Cekeng, barina emprona mah, ngeketeh, rek mere bonus 10.000 mah. Kalacap, setengah luncap, nendet kencung curungan, karena jok beca. Nah, ari cle, jol jelet toteh, karasa panas. Aduh, Mang, panas nih kan? Si Gijul, kalah ngebarakatak. Nah, kalah seuri. Panasaran, ditanyakeun. Ah, nite, Den. Pokna, pondok. Nah, kalah mengkol ngenca, Mang. Kakak tuhu. Kuring, ngagorowok. Demi lebah parapatan otista, beca teh kalah mengkol ngenca, lain kakak tuhu. Wah, wah. Sakolepat ge, geus cunduk ka parapatan Muhammad Toha. Reok, ngenca deui. Mang, kaci boleh lang, mah, kalau lebih panjang. Terus ke bepas, ke kopo, lebah sasak nu aya pajagalan, mengkol ke katuhu. Pok teh, ngadik teh, bari muihkeun awak ke tukang. Anak gilek, cenghok, beca uhin nyupiran, buriding, jantung ngadulag nurup-nurup. Tapi, jekung silila, geus anye celedei, kuring, telemek, mahating sawan. Kalah kadengi deui nyekikik miyuni sorak kunti. Geus ah, turun di dia. Sok we becus mah. Pokna kalah beuki matak sawan. Da jeung saenyana rek bisa turun kumaha. Laju beca meni nyemprung. Teu ukur kitu, beca teh sakapeung guluang galeong diulinkeun. Nya eureun heula mah. Mimiti ngagidir. Bari kesang badag, kesang lembut, nyorolo. Antukna, temajar kumaha, kuringa bige, nganter karep, tukang beca, nuting saha. Eureun-eureun, geus aya dirungkun. Turun.
Nah, kalah dibawa karuyuk, wing mah halak itu len, Mang. Sok teh, sieun di Koromeo mah. Heeh, da aing teh bangsa sia, nu sok ngageuleuh awewe, taya kasebeuh. Nah, ari kitu, bangsa naon di dinya? Bisi teh nyaho, aing teh nu ageuh baksil. Baksil? Heeh, babakan Siliwangi, nagara aing nu rek dijajah ku bangsa sia. Hayu, buru ngahadap ka Walbeung. Naon Walbeung teh? Wali Leuweung belegug. Kuring dipaksa turun tina beca, digusur karuyuk baksil nu poek mongkleng. Teukung Silila anjog ka lawang saketeng. Dumadak caang sigati beurang, dirinya geus nyampak pirang-pirang makhluk nu pikagilaeun. Ngariung siga keur ngayakeun gempungan. Mangga nyangakeun ka Walbeung, ieu kenging mangklukna. Makhluk-makhluk nu cenah ngageuh baksil teh ragem marlong kuring bari tingcakakak tingcikikik. Sorana mani matak eundeur, bulu punu kuring teu wudu ting sariak. Teu nyangka sacongo buuk kudu patepung jeung makhluk-makhluk model kitu. Bener, ieu mangklukna. Tanya nu disebut Walbeung. Sumuhun, telepat nun, mangga kedah dikumahakeun. Nya, maneh nubuka karep ngabukbak alas baksil. Rek nyieun restoran, rek nyieun tempat plesiran. Ye, luka tuh. Pok teh, gemais temulem dituding rek ngabukbak baksil. Nah, siang ngangles. Nah, terumah saatuh. Gening tengaku, oi. Salah newak maneh mah. Ah, jelemak mah. Sok akon-akon, biasa eta mah. Keun we euy, rek saha-saha maneh. Nu penting bejakeun ka balad-balad maraneh. Yen waeugeuh baksil, teu rido lamun ieu leuweung rek dibabad. Nah, make teu rido sagala, duit-duit uing. Cekeng teh jadi ngilu keuheul antuk nama. Bongan teu pupuguh kalah jadi katempuhan buntut mau. Tuh nya, da bener. Yeuh jelema, ulah disangka leuweung teh eueuh nu ngageugeuh. Nyatana aya bangsa kami. Numatak sameh aya kajadian nu teu dipiharep, kami ngelingan sangkan baksil diriksa. Nah, eueuh di tempat baksil teh aya di Kota Bandung. Maknya di Kota Aya Leuweung. Kagok ngayonan anak ger teh menyurakan meni eak. Ieu jelema tembu terpisahnya. Pasukan, saya lagi gentiang gantungan. Siap. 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 Raung nunarembalan. Tunggu baik, sorangan murengket. Kesa ngoprot, sieun nya digantung. Angot, basa awak kuring pada ngarenjang. Laju dipayang. Breh, pihang gantungan. Gusti, nepi kakieu nanasiban. Kuring jumerit. Sekali deui, kami nanya. Nya rek nyieun bangunan di dieu. Duka atuh. Yeuh, jelema. Bejakeun ka balarea urang Bandung. Lamun Bandung hayang iuh linduk. Hawana seger, cai curcor, walungan caina herang, kudu wawuh jeung bangsa kami. Naha? Apaan kami mah hirup di leuweung. Ari leuweung kudu aya kakayon. Mangpaatna sangkan lingkungan kapiara, mun usum ngijih teu kacaahan, mun usum halodo teu kakurangan cai. Pokna mama tahan. Ya mending nyeun restoran, mall, gedong sigrong, villa dan sebagainya. Ngarah loba duit. Aya ku bedegong ieu mangkluk. Ngaku we manusia modern, ari polo beulek ka bina-bina. Pan nyaho Bandung kiwari, geus kaseundeuhan pirang-pirang balai. Runtah patulaya, udaraga ngampar asal ngeunah. Jika pundung ngabajigur, usum hujan caah cileuncang. Geus puguh caah rongkah Citaruma, cai jero taneuh ngajeroan. Angger papatahan bari pokna deui. Ari ngaran Persib mau Bandung. Naon sangeunahna mamawa Persib? Nyaho lamun nya Persib mau di Bandung kudu aya leuweung. Da mau mah teranyi rekam di tempat karaoke. Kuring ngabige, tapi gengsi kudu ngabetem.
nya urusan dulu. Aing ge aya kepentingan. Negara aing dijajah, wajib bumela, toh pati juwaraga. Nyeun. Ngewa, di kota Bandung aya leuweung, aya ruyuk, aya kai jenggotan mah. Leuweung mah di gunung, di kota mah kudu loba toko, balatak bangunan mewah, sabangsa hotel, restoran, tempat hiburan jadi sajabana. Oke, saheuna. Nitis tulis Sri Wanci datang mangsa nu sampurna. Sia ku aing rek disupata. Si Walung ancam. Hah? Disupata? Heeh, lantaran maneh mah teu payus jadi jelema. Pantesna jadi blentuk. Ulah atuh ih. Teu bisa. Padahal ucap kami cadu dicabut. Jadi maneh rek disupata. Jadi naon? Jadi presiden mah sok we. Berat keneh ngabojig. Heug, kukula maneh rek disupata jadi presiden leuweung baksil. Maksudna? Maneh kukula disupata jadi tangkal kai panggedena nu boga pancen ngajaga leuweung baksil tinu rek ngajajah. Sing saha nu ngaguna sika wajib dilawan. Sabalikna lamun ku maneh diantep. Kumaha tah? Maneh salawasna jadi tangkal kai. Sabalikna lamun daek mulasara isuk jaga ninjeto bakal mulih ka jati, mulang ka asal jadi manusa sajatining manusa. Gusti lengerek kapiuhan. Pamirsa, rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkungna simkuring muhunkeun diapunten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.